rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Mun aya jalma ngamalkeun Islam sakapah sebenarnya disebut naon? Disebut radikal, ala dikepak radikal teh pakaian dibas, kangena nutupan ngabajuan jalma anu ngarasakeun Islam kapah. Nah di kayak jalan yang asalnya ke Islam kapa atau bercita-cita yang asalnya Islam kapa maka di bajuan. Di bahasa eta di mana munculnya? Sanes di urang kan? Tapi di jadi itu di luar munculnya teh. Di sanes buatan dalam negeri teh buatan luar negeri teh kalimat eta teh. Tapi kok besami? Lamu sami berarti ayak kondisi hati arus sami maka kali keluar kalimat lagi sami. Eta nemutkeun Sayyidah Hawa. Jadi nalika hatena sarua bakal keluar kalimat yang sama. Maka sehingga tadi itu ya, sahir majnun. Jadi gumantung bajuna kan gitu nya. Terus mengumah wajah bet asa was-was roi asa nu kaliwat dina wajah teh. Jadi kan kepada akhir nama kuabit teh dilepkeun mastakate karena iya karena non karena emer gitu dilepkeun gitu. Pas sengkat teh masih kena ayah masih kena ragu ayah nu kaliwat kene. Cuma cenah abdi atau ari-ari kieu wae maje-maje hese cenah gitu. Maka suri imam eta anjin mati wajib sholat aneh imam si jami itu namanya betang mati wajib sholat anjinnya macam mausin hadis nu eta diantar bisnan utekankan ku anjin eta nyata anil majnuni hatta yakila tino gelo napikin kak sadar berarti anjin teh gelo nah gitu mah ikan kak si antrum gen karena emer mesti kena enu kaya atarasa enu kaliwat kena wae nah gitu eta jama gelo gitu macam diri rumah waras sama jama gelo berarti gesti wajib sholat. Wa sholu ma'al muslimina oge sholat bebarengan jeung jama muslim di jama'atihim dina jama'ah aranjeuna. Eta parentah ka Bani Israil. Berarti komode parentah ka urang, manya urang umat Islam nanyalira anu bogana pangten dueukeun ka alim sholat berjamaah. Urang tara sholat berjamaah kumaha? Urang tara sholat berjamaah. Aya jalma nu mampu pikeun berjamaah tapi henteu maka kumaha? Bumina di hiduruk gitu. Umagi bumi nate tiasa diduruk, karena berarti nama nate diduruk deh.